Woi, cak sia. Bisa amat nyieun eta. Gua tuh jelas. Sombong amat. Pola jelema mah kreatif. Ih, keren banyak. Lah geus leutik deuleu. Aing boga selotrong rek, teu boga rokona sih boga rokok teu. Hah? Tongtrong. Tah, geus naon sih tongtrong? Rokok aing mah boga selotrong teu boga rokok, aing ngarokok boga rokok teu menta. Aing teu boga duit tah meulin. Aing aya hiji rokok. Hiji doang teu pina. Terus ya kan kumaha? Hah? Geus geus sia lah. Oh geus. Kan aing mah bager. Iya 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 iya. Oh lah, join bae join. Ya ngopi tah. Di tasnya. Atau korek na mana ieu? Tah. Weh, jauh tuh belum kunjung. Beut beus sia. Ih. Ya asup can anjing. Tuh. Kira aku bengkok deui. Ular ka jero kun. Hideung, daekeun heula. Isap, isap. Oh, mantap jasa dulu. Dah. Oh, karep jing gadinya. Nyolok beungeut aing mah. Kerennya. Ngopi ya? Mantap ya kopian ge. Weh, mantap amat ya hujan-hujan. Euy, Beh. Ih, pohon banget. Ngopi, Beh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Beh. Nah, gitu. Coba Beh dinya tong. Beh, ka mana ya, Beh? Ih, babeh carita nama. Keur kamari ieu kapendak jeung si ieu. Jeung si preman teh eta boga guru doang nama. Di mana eta nya guruna? Oh, sayang kapendak eta. Eta ngadenge mah saperguruan jeung babeh nya, keur baheulana nya guruna. Tilok pendak ka kebal. Hayang kapendak. Tangan bebe bari silaturahmi ka ditu beh. Wih, abah kata limbang geus kolot. Atuh lebih baik ajak si premana. Pananana geus nyahueun meureun imahna. Tah henteu jeung nya. Lah pira aku asal aya ieu doang abok doang jeung nya nama. Oh, gitu. Ai bana daekeun mah ayo abah ja hayang mah hayang ka ditu, hayang ka pendak geus kebal tilok silaturahmi. Oh. Geus eta bejaan be nya, urang teangan tah. Ayo ge. Wari tah ira ieu ka dituna. Dewek kudu siap prieuna naon geusing jang di jalan. Oh, kayak orang balik heula nih ngebekel. Oh, abah atuh ndeuk ieu kapan ndeuk. Eta ka nu di imahnya pamitan heula. Oh, kudu eta mah beh. Atuh ieu misi mah puguh tilok eta lapar. Babeh nyaon teu imahna? Ih, puguh eta sia teu ngadengekeun kitu ti tadi. Woi, eta duh aing belai aing sia mending nu ieu be leutik yo. Neuk babeja heula. Oh, geus beh urang titip heula siap-siap. Babeja neuk balikeun di dieu bae nya tungguannya. Oh. Engke nyampur deui nya. Cokot buntelana naon. Iya beh. Bakal ka ditu. Nah, kayak nungguan sih engke ka ditu. Laju si ieu ajak ulah. Sa. Aing geus ngomong tadi, torek. Sia geus sia mah cicing bae nuturkeun bae lah. Geus dinya bae nya tungguan kopi ku sireum naon tah. Ayo. Orang atuh kebalik heula urang nyokot bekel. Naon balik? Nyokot bekel sia perjalanan jauh meureun. Emang tita naon gitu tadi? Bisa. Lah torek heh. Ini masih jeung aing beda lah. Oh geus sia-sia balik ka imah siap, ndek naon ke mah aing. Coba beuting maling naon kayak. Si masih di belah mana gitu? Hah? Di masih ya? Kayak gitu. Di aing belah mana sih? Saya apa? Gerak make tongkat tongkat. Kudu disiapkeun heula ya. Assalamualaikum. Nggak berangkat ka ditu ka imah babaturan babeh. Kebal tilok kapendak. Bakal. Oh, kopi busing budak lah. Nek ngajak budak busing iya, busing aus di jalan jauh cenah. Mun ieu siapkeun kopi cai tah, kon bawakeun ka dieu. Oh, siapkeun ya. Bapak kumaha ieu kayaknya. Nah. Ya, bakalna. Eta nitip kotok be nya. Heeh, geus kayak di urusan kotok mah. Ngade di imahnya. Oh, hati-hati di jalan. Nah, pamit. Sing ade nya. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, budak teh datang keneh bae, jangjina ngeper amat nya. Angel tungguan. Ih, Mantap jasa bener. Ieu doang beh dulu. Atuh geus lah nuhun bae eta ge. Ih, bener ribet. Oh sia eta mah. Geus diok diok. Urang mawa ieu beh. Oh atuh perlu ieu mah beusi ngasalin. Teu nanaon ieu, mau ieu. Eh atuh bagus. Beh, tapi urang poan teu mawa cai nginum. Ih, geus mawa apa? Hujan molnya. Beak sepotong deuleu keur tadi di HK. Bawa yo. Beh, cenah ge can berangkat urang ngadoa heula. Iya atuh Bu. Supaya selamat perjalananna sampai ke tujuan. Oh gitu. Ayolah berdoa lah beh, pimpin beh. Ayo. Kata nyolok aing ge lah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ayo. Rek. Mana? Aya geus di dieu. Oh. Lecekan deuleu. Beneran golet. Woi, Dan. Woi. Dio. Dio, Dio, kudu ngopi ya ngopi. Mana bae jing, ieu. Woi, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dan. Dan tas nih nyalatan di mana yuk? Tah tidinya tos ngawinkeun kebo jeung eneng. Bisa bae meureun saeutik. Bisa we. Aya. Urang rek tanya yo. Selatrong urang bagus len. Wih, keren. Hah? Mantap tuh. Wih, lebih keren urang. Kreatif eh. Kayu kayu naon ieu. Tapi cak urang mah ieu kurang bagus. Kunaon tah? Urokoan. Masya Allah, eta boga selotrong teu boga rokok. Oh, bos. Ini. Tah rokok tah. Dan. Nik cerita yo. Naon tah? Kamari mobil jeung motor tabrakan, jegur be. Terus parah motorna eleh. Supirna turun. Terus turun. Wah, ya masa loban. Supirna dibakar. Suka kan supirna. Ai. Terus sadis masanya. Kan karunya supirna len. Aya lah. Pemadam kebakaran ngiu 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 be. Disiram lah si supir. Oh. Wah, adem mantap. Mantap sih mantap, hayang ngopi mah tuh hayang ngarokok mau tinggatik bisa ketabrak segala naon. Bisa bae. Hayang ngarokok. Untung urang kieu nya ya. Tah. Atuh kitu geus. Terang-terang. Bah, Dan dewek mah salah bae, salah. Kunaon? Atuh salah masalah. Heuy, kebo mah diumbar lintuh len, rokok mah diumbar kuru. Oh nya. Lain masalahnya aya nu 5 kali tabrakan rokok beak ya. Woi, lain kesenang teh naon ieu? Oh iya nya. Lain. Atuh ngarokok mah ngarokok bae. Tabrakan segala macem. Iya, ngarokok mah ngarokok bae gitu. Dong orang kieu nya. Lain aing mah teu boga selotrong nya. Bagus nu urang kuari nya. Ah tuh bagus jasa. Pantas tuh yeuh. Pantas jasa. Mantap. Wah, mantap. Eh Babe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaget ya Babe, tumben yo. Salam. Kurangnya. Ayo. Di mana kemana, Be? Ayo diuk diuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wih, bawaan segala yeuh. Ih, gesan urang lain yeuh. Wih, macem-macem nuhun. Iya, tadi bawa ka dieu gesan saha. Ngerti amat ieu. Gesan saha aing bawa ka dieu. Lain ngerti amat ieu. Eh, hah? Oh, oh. Eh, dan Oh, Babe. Neangan si preman. Ih, naon tah? Mangkasan Babe endek silaturahmi ka imah kiai. Oh, gitu. Ya, bener ieu nya. Kenapa ieu neangan ieu? Neangan si preman di mana ya? Dan, sorang si preman di mana? Si preman. Oh, urang di bae panteun heula tadi. Tadi si preman jeung si Tompel, si Codet tiluan. Di mana? Di mana cenah? Di tempat biasa manehna. Biasa keur aboknya. Heeh, tapi teuing mabok henteu nama, tapi urang nempo tiluan be tadi. Samper ya. Oh iya, iya, oh, nu dibere ieu. Lain si preman, jeung guru si preman ieu mah. Guru si preman. Apaan? Guru si preman. Silaturahmi. Emang guruna ho. Ieu perjalanan jauh kitu mawa timbal sagala. Penting. Oh, jauh. Lewatan 7 gunung. Amplang-amplangan eta mah. Lain lalakon urang. Eta nu nyaho si preman doang. Kuat dong mah. Tadi buka rokok tuh. Ai babe beusi bang. Rokok ya. Gitu teu nyaho jalana kapannya. Geus ieu mah. Beusi eta mah hampura bae ieu. Oh, sari kitu malah jarak jauh masalahna beh. Oh, iya gampura teu bisa aturan ieu mah. Ai aya di tempat malah babe nyamper nya. Geus ieu mah. Kayaknya nutun rokok si puguh. Salotrong bawa salotrong. Mungutan beungeut bae. Eta eta lampet. Manehna mah pecak-pecak dulu. Kira-kira. Atuh jelas. Eta salotrong apa tongkat? Hah? Salotrong apa tongkat? Yo, ieu numpang ere ieu. Geus cinggeraan lah stasi becak berak bere eta tah. Jarak jauh masalahna beh nya. Dibelumkeun, dibelumkeun. Oke nya. Apa Oh, ya gitu mah. Heeh. Nge kampura ya. Ayo, ayo. Nah, Heeh. Nah adenya. Heeh. Coba. Doakeun abahnya. Oh, sing selamat lah. Aing Ya. euy selotrong. Nolok mata ka eta. Awas tak kabeh tah si torek yang kanan cau doang di ditu. Oh iya. Di jalan. Datang itu keisinan. Ayo, ayo. Bisa ngomong tuh eta manuk. Bisa eta. Be. Be. Aing mau ka aing. Koran aja di embe sia mau. Tok bener siapa jawaban. Ah, sorry lah. Suara manuk mah lain bembean. Kumaha? Sia mah. Ieu mah aya kabeh soalnya. Marahin. Wah, mah hayang sora naon ieu manuk ieu. Oke. Coba suara cacing bisa. Mah sora cacing. Ngalatak we deui. Ah, Can cacan ngopi sia mah. Oh, bener. oh lah aing mah boga bae. Itu maling di mana meureun? Itu paling. Iya. Sia mah. Ju. Eh, Waalaikumsalam. Hei. Rame. Kemana ya? Aya ka dieu. Aya maksud ya. Hampura ya apa ya? Satu. Wih, hebat manukna. Oh, iya, aduh. Ih, neng maling eta mah. Ih, nang maling wae. Waduh, aya hartaan Ah, manuk eta mah. paling aing mah. Bener. Bae tah. Iya, abah ka dieu ge aya maksud. Abah Naon, teh naon, boga ieu naon hayang ka pendak jeung guruna sieun ya. Oh, Geus kebel ti lo ka pendak. Tujuh. Tah hayang kon nganteur. Lain ieu si pecak sanggup kira-kira ya di perjalanan. Aku sanggup. Oh iya, emang Sing geus paeh doang di tengah jalan. siap tameng. Nyusahkeun. Siap tameng. Eh. Tuh, Kuat geus siap bubat babet. Iya mah budak udah aja ngomong bahaya ya. Lah aing ieu mah geus kudu kudu kitu bae. Ngartieun pan itu. Ya mun kieu mah ngartieun ya. Mun kieu mah. Oh nya. Bau atuh kieu mah ogana. Tuh, Len. Lamun Atuh duit, ngarak tah. kieu mah. Coba tanya Gus ya. Dah. Embung. Ayo ge yuk. Ayo nya, ayo ke anter lah apa? Ayo ayo. Kelapa ya, minum kelapa di sini. Kelapa. Di hutan. Enggak mah apa mau nih di dia. Hah? Ayo ke. Ayo. Masih jauh kene. Mana? Yun urang ge. Oh. Tompel. Aing maning di ieu bae. Bantuan teh tepan. Sukuna lah. Non ngedrogeun aing sih. Nah, si tompel sukuna. Naon sia? Aing mah belok jeung ka ditu. Can teu nyaklan aing gitu. Aing ulah diajak. Geus ajakan. Nyusahkeun. Sebar aja. Suku aing mah kotor. Mana Mang? Biasa ngarit. Mang, mana Mang? Oh iya, lamun sepeda. Aduh, surian kapan? Budak bego. Beres sama budak hiji. Ah. Tuh, as. Robot. Mang, ampura mangnya. Mang, urang teu deuleu. Mang anjing. Woi. Oh, jalan mana tuh batur opot. Ih, siap main kerajaan bae. Karunya, ampura nya, Mang. Tuh. Mang, ada lah. Ampura mang. Bang, sering-sering ya. Hei, pia. Ampuranya. Tuh. Beunang teh laukna. Polisi lauk. Sorry, Mang. Nuhun. Jauh keneh gitu yuk. Jauh lah. Lapar yuk. Coba tah, bekal mana bekal? Yuk, Pel. Ala dangder nu urut urang teh kemari. Dia kan nyaho tempatna di sebelahnya. Oh. Wah, dia kemarin malingnya. Nah, ditahan lah. Ajak si Torek lah. Urut aing. Gede kemari. Udah. Gede naon? Cabut, cabut, cabut. Aing nyabut yuk. Aing ngeulekeun lah. Woi, Pak. Pak. Woi, udah sama yuk. Pak. Pak. Tuh, awas, awas guys. Wah. Dileukeun yo. Ma. Trikna. Iya, aing nyeri. Woi, siapa? Tuh. Woi, mantap. Mantap. Gondol, gondol. Hah? Gondol kena aju. Itu apa tuh? Angel, ang lapar ya karage. Nah, dangdur, gede dangdurna. Mantap. Bener. Segede orok. Makasih lah. Terus asak can. Wih, karage. Karak di belum. Beh, buput ieu mah. Ieu mah heh, SD teh bisa ieu mah. Aduh. Eh, eta reungit moal aya pan ieu mah di kebon. Tah, tah, tah. Panas. Lapar. Asak kitu. Woi, mana yo? Mana duh? Akan eueuh. Panas. Lah. Oh, seungitnya. Ayeuna mah doang keur film si ieu teh nya. Oh. Weh. Geus ngariung, Pak. Weh. Aya mana? Iya ya. Tah sia mah eta beta nu geus mesek tah. Lapar kitu. Ah, asli ieu mah. Weh, pan ieu mah. Ya, nu geus mesek ya. Panas. Oh, hanet keneh nya. Oh. Karena ngangkat. Sia geus dipotongkeun gitu. Coba nya. Weh. Kan ieu. Mantap, Len. Lebok ku dia tah. Mantap, Len. Hah? Mulia eta. Takar enak. Empuk, Len. Takar enak. Preman mah sok teu beres. Coba akar dipantek jembak teh. Tuh, boleh kau tuh. Oh, weh, aing lapar yeuh. Ulah dijailan bae. Karunya tah, geus Yo, yo. Geus ieu mah yo, cakal. Cakal tah. Mainan teu bener, tadi jelema mentarajang. Weh, ieu kos kieu di kota mah. Ya urang kota, oh, hobi asa nya belum dangder kos ieu. Ieu nu kieu ngaranna akar enak. Geus beres yuk. Allah jangan sih nang geus beak. Ayolah urang. Laju lempang yuk. Lempang lah, pirak lompat. Beak dibikin. Mawa kaheulan gitu, waduh. Geus, geus. Berangkat, berangkat. Iya tempatna. Baheula aing di dieu. Assalamualaikum. Tuh. Abah ya? Wih, mantap ya. Kabogo aing, bahaya. Ulah ayam kabogo aing. Ngomong tuh coba. Lah, mereh lah, misi itu. Oh, oh. Nya, dieu, eta eta solopel. Ulah dilihat ting aing. Aing. Mantap lah. Ayo lain preman. Heeh, bah. Coba guru siang ku aing dijajal lah. Mangga, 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 mangga. Eh. Ye. Ye. Oh, bener. Wis. Weh, oh, ayak. Kenapa tadi? Hah? Oh. Kerah. Oh, kan kenal. Yuk, yuk, yuk. Waduh. Oh, bukan ngantur eta ka eta. Waalaikumsalam. Iya, iya, di bawah ya. Atuh naon sih mau eta? Waduh, kabina-bina salah. Oh, dasar hese. Ah, yang kolot. Aing mah sorangan. Aya. Jalan koplokan. Ah, manukan. Bayi manuk nang milok. Nang milok alhamdulillah. Ternyata kan ketemu. Oh. Alhamdulillah Usakti kuari menjadi manuknya. Hah? Manuk nang leles. Arab nata kudu tak gehu. Wae siapa lewat. Kita geus. Ayo, ayo, ayo. Awas, selauna. Ayo si eta. Siapa? Ih.